Yang pertama, orang yang selalu menjaga lisannya dari perkataan yang tidak berfaedah dan tidak bermanfaat. Diam itu emas, tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Ibu tolong, hei, berkata yang bernilai, yang bermanfaat. Kalau tidak, diam. Dan perkataan yang paling baik itu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Ya, lisan itu akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Detak jantungnya diisi dengan zikrullah, baca tasbih, tahmid, agungkan asma Allah. Ya mangarariung we arudunan nyeun seblak. Bari ngomongkeun tatangga. Mun keur ngaji mah ngaji we atuh, ulah sok ningali gelang batur. Ya mah keur ngaji teh delak delek kana gelang batur. Ya Allah, ya kan di siku babaturana eta gelangna gelangna cenah. Cek nu di siku teh lain emas, duble cenah. Di jelema ini mah loba jelema nu gering mikiran batur. Tatangga meuli Pajero, didinya meuli Panadol leng.